Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ma yawaddul ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina ayyunzala 'alaikum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi may yasha'u wallahu dzul fadlil 'azim. Alaya wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah wa syukurillah ku hakikat mana suci wasilah urang sadayana dina waktos mulyik alampungan sehat yuswa panjang ugi kesempatan anu berharga dipaparingkeun ka urang sadayana. Alhamdulillah desa kempel dina riungan pangaosan. Mudah-mudahan ayeuna dina pangaosan ieu sing janten sababian janten wasilah kana hasil maksad anu kalintang berharga kalintang mulia nyaeta kenging karidhoan ti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan lampah urang diridhoan Allah, mudah-mudahan kenging rahmat sareng sawargana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat wa salam ya salamina dilimpah surahke kanjeng alam habibana wa nabiyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi ka kula wargina ka para sahabat tabi'in tabi'at muslimin wal muslimat urang sadaya wabil khusus anu sami hadir di hariungan pangaosan. Mudah-mudahan sadayana kenging rahmat, kenging kasalamatan di poe kiamat. Mudah-mudahan kenging syafaat mantana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pangarsa Bapak kula anu pribados di hormat. Alhamdulillah adina parantos maparingkeun saran bahan ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang sebagai masyarakatna biasa mengikuti harapan sareng tujuan kurang sadayana dipikir tuh adina. Mudah-mudahan banyak siswa nasihat dari kalian patina. Mudah-mudahan saneskan harapanana lahir nabi nanti kamu sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sumangga urang diteraskeun kana hancang pangaosan anu biasa kalian menanti payun ngaoslah tasbih kalilanya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah subhanallahilladzi subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaihi la ilaha illallahul malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir sallallahu
Allah Rabbuna Al-Nurul Mubin Ahmad Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim ya Fattah ya Alim ya Razzaq ya Karim. Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya qadiyal hajat ya qadiyal hajat ya qadiyal hajat. Sabab tenang Magdaraja mana Manansah min ayatinnya. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sarfiyatun ari naon bae perkarana nansah anu nganasah kami saur Allah min ayatin tina ayat Al-Quran ayat kalamullah nansah teh ayat nuzilah tegesna dihilangkeun naon hukmuha hukumanana ayat tapi lapat nama ayat kene hiji imam alaf biha boh sarta lapatna berarti nyalapatna nya maknana wa illa sareng henteu ma'alaf bi berarti maknana wungkul wa fi qiraatin sareng diaos dina hiji qiraat ma bidominun jadi nun sikhu pertama min ansakho izana bina ansakho diajar nasri pertama ansakho yun sikhu kene kakalina nun sikhu kami ae atruku tegesna ningalkeun kami awana muru atawa marentah kami Jibril ka malaikat Jibril genus khiha kana nganasahna itu ayat awanan saaha atawa mandurikeun kami kana eta ayat maksana panasahna ya nukhiruha tegesna ngahirkeun kami kana eta ayat pala nuzila tuluy teu dilungsurkeun atawa dihapus naon hukmuha hukumna ayat wa narba'u jeung ngaleungitkeun kami tilawataha kana bacaan ayat anu akhiruha atawa ngahirkeun kami kana ayat bil lawhil mahfuz di lauh mahfuzna kene wa fi qiraatin sareng diaos dina hiji qiraat ma bilaham jatin kalawan ngamohan nasaha tinggalkeun hamzahna mun teu make hamzah mina nisyan eta teh asalna tina nisyan jadi nasya yansa ke mutakalina nansaha
Ayanan sukuha tegesna ngalebur kami kana ayat. Numijuha tegesna ngalebur kami kana ayat min qalbika kina mana anjeun Muhammad. Wa jawabu syarti ari jawab syaratna, jawab syaratna tadi nahti ma tadi manansah. Jawab nahti mangka ngadatangkeun kami bi khairin kanu langkung sae minha tinimbang ayat wa anfa jeung leuwih manfaat lil ibadi pikeun jalma bisulah dina gampangna aw kasratil ajri atawa dina loba buruhanana bihairin aw mithliha atawa misilna itu ayat ditaklifi dina taklifna wasawabi jeung dina sawabna. Alam ta'alam teu apal anjeun anallah saya tosna Allah ala kulli syai'in kana setiap perkara ge qadir ala kawasa wa minhu sareng eta tetep dina sapali kulli syai' anasku ari nganasa wa kabir terus sareng ngagantikeun wal istifham ari istifham dina alam ta'alam takrir eta teh maedakeun kana takrir teh tetep kalau teh ulingan alam ta'alam na tu apal anjeun anallah sanyana Allah lahu eta tetap milik Allah mulku samawat tari ngaratuan pirang-pirang langit wal ardi ya malu midamal Allah fihi madina samawat sareng ardi teh makana perkara ya sa'u anu ngersakakeun Allah kana mah wa majid aya laku meta tetap pikeun aranjeun min dunilah salian Allah ai ghairihi saha miwaliyin nu bisa ngajaga nu bisa ngariksa jaidatun ari mina eta jaidah waliyin teh yang padu anu ngajaga itu wali ka aranjeun wala nasira jeung walaya nu bisa nulungan yang anu bisa ngahalang ieu nasir ada bau kana siksa ti Allah angkum mukeuna ka aranjeun an atakum dina waktu datang adab ka aranjeun. Nah sakitu cekap kandun turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa. Cekap sakitu mah kadang-kadang sobi urang logat adalah etana Qur'ana. Tuturkeun bismillahirrahmanirrahim. Manan sahama arinaon perkara nansah anu nganasah kami min ayatin tina ayat awanan sa'aha atawa ngahirkeun kami kana ayat nanti mangka ngadatangkeun kami bil khairin kanu langkung sae minha tetap dina itu ayat au mitliha atawa bangsana itu ayat alam ta'alam nate apal anjeun karena Allah saya tasna Allah
karena setiap perkara oge qadirun etanu kawasan alam ta'alamna tu terang anjeun anallah sawatasna Allah lahu eta tetepikeun Allah Mulkus sama wati ari nganu ngaratuan pirang-pirang bumi sareng langit Wama sareng teu aya laku tetepikeun aranjeun min dunillahi salian Allah sahami waliyin anu ngurus wala nasirin sareng walaya anu nulungan sekurang saliti sobi terjemahkannya ya ayyuhalladzina amanu la taqulu ra'ina hadirin anu sami hadir aya salah sawios aya dibugikan ke manusia zaman baheula perintah sareng larangan sebahagian anu tos kasampur ku urang diantawisna perintah dina ayat nu parantos kalangkung larangannya wadhulul baba ceritanya wadhulul baba sujadaw wa qulu hittun kaurang Bani Israil waktos halika dipasihan cara adab tata krama kasopanan salah sawiosna upami badhe lebet ka hiji kampung anjeun kudu adab lebetna kudu sopan ulah seperti di kampung sorangan kayak gitu gambaranna jangan ulah asup ke kampung eta kecuali kada sujadan rongkok gitu. Nah satu maranyana asup ke kampung selain sujadan kalah dia hapun kita sujud kalah dia hapun jadi ngesot gitu kan hiji kayak teh ngalangar panitah ngaranna teh kudu sujud kalah ngekor kedua nanti wadulul bapa sujada wa qulu hittun ucapkeun hittun gitu makna nate menta dikurangan dosa menta diampura dosa hari ieu kalah hintotun gandrung ka itu satu karena harus kalah kali itu ya begitu nah paningkah orang paningkah jadi beda makna ulah ubud di babi jalan di dia mah itu itu ya kalahnya itu jadi kalau segera gitu nah nu kamari wala taqulu ra'ina kadin nabi ulah nyebatkeun ra'ina sebab eta teh penghinaan gitu kurang pana bicara gitu dan memang kosok itu jadi nyare kanu nawan kanu kosok sana persiapan bisa terjadi tapi ngajawab kenyataan bukti kan memang itu Quran kapan lungsurna Quran teh sebahagianna ngajawab tina peristiwa tina waqiah kejadian dijawab ku Al-Quran
Eta paningkah kaum Bani Israel nudina tabiat pribadina masih kene aya rasa takabur, rasa gede, rasa nambasana ulu kadituna jadi nolak sangkengna sana tina sangkeng tina nawan tina ulu kata biasaan ari beras teh kadue ya kanu ayeuna kasena Muhammad ngobrol kamari kita pakai isu nah ya. Karena bimana ya ngobrol kamari kita pakai ayeuna ngobrol ayeuna kita pakai isu obrolan teh bisa dicakal cek kamari kudu kaditu datang ke ieu ulah kadina kumaha gitu Muhammad cara mana diantawisna sapertos digambarkeun ku Allah dina Al-Qur'an perkawis pengalihan kiblat asalna mayun teh Baitul Maqdis lami teh ka Baitul Maqdis teh genep belas sasi lami sekarang ya genep belas sasi mayun ka Baitul Maqdis jauh tidak walau mawali wajihaka satol Masjidil Haram ayeuna mah mayun dina waktu salat teh ulah ka Baitul Maqdis tapi kudu ka Masjidil Haram dalam kurung Ka'bah. Kumaha Muhammad Lansari kitu tah. Bade ngajawab eta ayat teh. Bade ngajawab eta. Wong kan cenah Muhammad Lansari cik. Joleh ayat kumawal alam teh manansah katanya min ayatin anon siada nati manusia katanya dari nati bi khairin minha aw misliha ibadah diwalarna tapi saat ngalangkah darinya orang dicobi buktos itu dina Quran ayat panasa katanya hadirin sami hadir hiji nasah teh secara akal kaharti secara adat oge dina kebiasaan manusia berlaku sebab makna tina nasah teh mun bahasa urang nyalin ayeuna upami ngurung cek adat kebiasaan urang kosok nyalin dah biasa nyalin imam geus rada gorengan pada dinasah disalin kuna naon kuna weuteut ajuk tos awon salin kuna weuteut oke awon salin kuna weuteut pamajikan geus tamahan bisa ditamahan bisa disalin gitu. Nah saya itu disalin ya disalin makanya tamahan kebiasaan. Jadi artinya ukur adatnya biasa ayah naon deh ayah nasah terus selanjutnya oke berjalan cina nasah teh dina kebiasaan Allah salah sawiosna lahir Gusti Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelahiran Nabi diangkat sebagai Nabi diangkat sebagai Rasul yang perintah anu enak
dipasihan kitabna Al-Quran, makna Al-Quran nganasah karena kitab-kitab sadrasana. Taurat, Injil, Zabur, maknana dinasah ku Al-Quran. Dan wayah kiwari sanes ngamalkeun Taurat, Zabur, Injil. Sanaos aya ge tos dialihkeun kana naon? Kana Quran. Jadi cukup. Nu aya dina Taurat, nu aya dina Zabur, Injil, aya dina naon? Quran. Saya teh maknana dina teh nasah eta teh nyari. Malah orang ngalakuan berdiri Rasulan tentu aya nasah. Nasahnya. Nusara jemna gambaran mana nasah? Dina salah sawios dina salah aya dina sapali kitab. Dina usulnya dina usul fikih bab nasah. Gambaran mukahiji naskul kitabul kitab. Kita masuk pados kalimah nansah bukti lah itu maksudnya. Nasah Al-Quran ku Al-Quran nutihula mansuhna Al-Quran nasihna Al-Quran. Waladina yutawaffawna minkum wa yadaruna azwaja wasiyatan li azwajihim ilal hawli. Maksudna lamun kireng-rengan urang pamegat tuluy maot ngantunkeun bojo kada aya idah lamina teh sataun teh sanes waktos anu sakada sataun istri wayana ulah kawin deui kanu saja dina jarak satahun. Suami istri cepat pernah setahun kira-kira kumaha? Kameongan. Sanes meotan ya. Malak di jauh jengannya lalaki untuk manggil sami kumaha? Jajan gitu ya. Tumanggil setahun. Wah. Musibah. Luar biasa. Musibah. Jadi ulah nanya awewe, nanya ulah elangan. Ulah teulah itu setahun. Wah, ulah. Lalu surat dilau Allah nganasah eta ayat. Waladina yutawaffawna minkum wa yadaruna azwaja teras ya tarobasna bi anfusina arba'ata ashuri wa asra. Disalin dari 1 tahun teh jantana teh sanes 1 tahun tapi 4 bulan 10 dinten lumayan. Tilu parapat ya, saparapat tiga bagi tilu ya, itu lumayan. Tinggal 12 dari 4 bulan. Nasah tak dihitung bagian tina nasah ke air kayu nak tibi khairin minha aumit liha. Hasil panasan teh leuwih sae bisa leuwih gede ganjaranana, bisa akur sareng nutira, bisa leuwih hampa. Jadi kira-kira hitunganana tina 1 tahun kana 4 bulan teh leuwih naon hampa. Alhamdulillah. Maha suci teh alian gitu.
Apa? Canggih sirai. Eta nasah kita bil kita. Contoh sanes. Iyakum ingkum isruna sodiruna yaglibuni ataen. Muncul dana tiaran dip jami anu kahiji garaga, kedua sabar, di mana yang harukan musuh hitung persaurang teh isruna sobiruna yaglibuna mi'atain 20 ngelehkeun 200 berat 10 urang saurang nanti. Jadi lawan urang yang harukan kafir dina pamperangan muslimna saurang kafirna 10 urang mulur mulur teh jahdi mulur tina perang eta teh sanare pamit hiji lawan saurang teh. Wow, Tentang saudan jika na boro-boro hiji lawan 10 dua lawan hiji jika atau hiji lawan hiji atas adek-adek yang digawe yaudah itu dia ngadokan lah 10 hiji 10 wah 10 lah mana mundur akan disifatkan yang nugaraga nusalar gitu. Dinasa aku kita Allah al-ana khafifun lahu anku. Dina saat ieu Allah ngaringankeun ka arajeun. Kumaha ngaringankeun teh? Hiji lawan 2. Nah, hiji lawan 2. Jadi lamun kafir 2, urang saurang. Ulang mundur. Tadi kita rawan. Ya, kasar kita rawanana. Kalau kalimatnya cuma ala gitu ya. Entah pertolongan kalau makanya aku hiji lawan 2. Kalau mau hiji lawan 10, wah. Ayo diberi ngeluhin apa? Lebih ringan. Jadi nasah hasilnya ashar. Takib itu lebih apa? Lebih ringan. Ayah dinakuran. Nah, kalau kami orang menaklin Al-Quran, ngawas disepuh, pas mangi ayat anu tadi. Walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja al-ayat. Jadi kita kudu 1 tahun. Nah, masyarakat bakal ngajin maunya. Dari mau. Si pagi-pagi di sakinah ya maya Tuhan. Ayo si orang eta teh aya nasah di loketna teh. Mau urang macana sapotong. Kadana bisa mungkin masak nasi sareng naonana sareng mansuna kakarek pakai di judul gitu dan sok awut-awutan dianggap kan begitu jadi sapotong macana kalau tadi jihad hayo diberi bukan saurang lawanana 10 urang umur saja gitu ya. Bukan kekebukan naon-naon, boro-boro kabuka bedil, kedok seket kekebuka. Kudu ngalawan musuh loba. Jika nanti halus deh, tidak gede kawan. Padahal ini agama gitu mah diatur. Kedina salong gitu. Ayatnya, ayat nasana kita bilang kita. Nomor 2 nasah sunnah bis sunnah
hadis kuntu nahaitukum ang ziaratil kubur, kami cek Rasul nyararek ka aranjeun kaji ulah jarah ka kubur kalau tadi geus diumumkeun bakal atuh terus ulah jarah ka kubur naon kalau kan geus naon itu bisa naon geus ngomong abang kebeta masyarakat cari ciri sok lamun ngaji sepertinya pasirawa ya baralina kalau buat masyarakat pasirawa aja nantinya jauh dia mah bakal gitu hasilnya. Nah padahal bila kita ngetes kapangaturan tuh saya itu cara lamun bisa kamu jauh kamu deket ya kan dengan carana kaibu ramah kurang kan saya minimal tina jaraknya ayat takbir bapak takbir kurang itu baru lagi gak waduh jalan aja tapi itu bisa ngelawan malaikat nawan Jibril sarua si orang itu kumah yang bakal nawan bakal mau junjung hari tidak lemah tapi bejana balik sama mawa boy tapi malah ketika ada kitab Arifis zaman berlama nyarikan pakuburan teh kan di sana payunan lawang kantornya hari ulama hino bukan hari purnima teh kan hino orang siulan desulana bagaimana aja harus beriman nah sabarna bagus sifat kita moal takbir teh cukup dengan bonawan pakuburan hari ulama kepada yang tekan juga umurna gitu ya sieun kurang itu cara harus beriman tak maka dijauh ke simporo karena mawat teh mahal wasiat mau ngambil baik kubur tadi nak kelas masjid kalau pengibaran untuk itu aduh pertanyaan besok jawabannya alam dunia iya bisa yang dikenal kernu haridup nah itu ya walasan lain kernu bespai sekali dia jadi dunia ini kernu haridup itu ya yang jalan lewat ke pekuburan butuhan tuh hidup ke kanan nawan jalan pindah ke pekuburan nawan kok mau cari kubur mah pulang kalah di kubur di nahan sudah kehalangan jadi nawan ke itu dah yo kalah nahan yang siunan suku pasang saja. Nah, jadi kalau pakai wasiat kudu marok aja. kudu kafe di warung. Nah, gitu ya. Gila kalau nampak. Anda lihat untuk naitukum anziaratul kubur. Kajian kami ngarang jarak ke aranjeun ka kuburan. Di bari eta teh aya kahariwang eta teh pangna disalam teh gitu nya. Sabab di zaman baheula pakuburan teh sebahagian kaum dijadikeun pangeran. Jadi ngadegeus minta tulung minta manfaat ngalengitkeun masyarakat ngarakes teh ka mana
dijin pangeran gitu. Tapi lupa gitu ayat nas nama ada bakal sepertinya bakal sangat nahai pukul sing alam kumang olah cici tapi tadi kena ya pazur daya tak tapi bakal terkawali semua dengan tokoh sangat pajuruhan cukup kaya itu sok jararan kaya tak modalan pajuruhan sok jararan bila kitab-kitab kayaknya karena jangan upaminu di jaranan hamba-hamba Allah waliullah para ulama para sholihin sebahagian ulama ya nganggap saya abi mah moal halus moal ke naon-naon abade halus halus dan naon nasa hadis tu hadis dari atau di nasa pale hadis dina larasan nyusuan putra sanes ibuna nyusuan putra sanes ibuna kana fi ma'unjila asara radha'atim maklumati yuharramna 10 genyol nyusuan putra batur otomatis jantan ibuna jantan putrana 10 genyol nanti hari urang menang dina kita perintah soalnya menang 10 ya menang 10 ya itu menang 10 berarti ulama terus dipanggilan pangasahna kata menang 10 garas berarti kencanggih mengarang gawin hari urang kan sok canggih ulama boro-boro batina kita itu disebut-sebut kan orang batur mah disebutin kita mau agak disebut dari tebulan nawan mah tebulan kami sama gitu kan orang mah sok dipoyok Imam Syafi'i dipoyok kan dinasa bi khamsi rada'atim maklumati yuharramna jadi sana 10 menjaga nama 5 karena 10 ke dirobi jantan 5 karena sanawan nasa hadis punten kan larasan jarah heula nah kening teteh umum maksudna umum pamegat silarang istri aya batasan eta teh kana jarah teh hiji eta kadua rid nyusuan teh tanapi genyolan mohon genyolan rid Kaiji jarang teh ari umumna jarang mah aslina mah mutlak umum dan memang gaya panglarang ari hubungan jarak ka istri mah enten judul naon perkara nu diharamkeun ka istri ka hiji nilu ka kuburan teh nganggo kayu nya berarti aslina mah teu naon-naon ngangkeurkeun ka kuburan nganggo kayu ka istri mah upami teu janten fitnah berarti eta nyangkat ke dirinya jantan fitnah jarang ke kuburan mohon mah jantan nah jadi kita apa sarai nama tapi jantan ada erat saya al-hukmu yadri malah sepanjang erat ayah terus naik tahunana hukumna tinggal upaya kumaha sangka muncul nah eta upaya
kumasangkan teu muncul fitnah. Jadi sanes dina jarana sanes dina nganterkeun fitnah ka kuburan sanes nganterkeun muncul fitnah teu. Nah, aya wasahir humul maqasid. Kemudian wasilah eta justru muncul fitnah berarti aya wasilah. Milu ka kuburan ulah, jadi ulah gitu. Tapi fitnah nanaon muncul. Lepas itu hiji we Kang hoyong pangnyontoankeun ti antawisna janten fitnah teh kumaha. Istri kuro atau sholawat karena pangeras kenaon asal dikupingkeun anak ku istri tapi lamun dikupingkeun ku pamengket mun mah jadi nimbul fitnah aya ilmu ka fitnah ku sora obat datang ke rumah jadi pasaya di pemerintahan. Jadi ngarap-ngarap terakur datang kena ngaji datang emak di terakur di pemajikan. Man, kunaan, papanya jadi kiu balik kan. Kopi itu tas ngaji. Nah, orang sama, seperti itu. Jadi suara kesamisan orang. Ayat menafsirkan seperti orang. Mun mah jadi kafitnah lantaran naon? Sholat. Ini jadi pemali. Bahasa orang kira-kira jadi weureu lah gitu. Nah, yang kata jadi weureu karena sholat teh nah. Nah, kudu dipadukan pengeras. Nah, kalau dibawa balik weureu nah. Nunggu gotong weureu. Karena gotongan weureu. Punten, abdi teh kantos nyana we dia tara jauh ka pamijahan cek dulu gak sih. Beat heula nu rek dibawa teh. Sabab ngaran jarah teh 3 kategori, hiji tamah iman, kadua teu tamah teu leuwih, katilu leungit. Nu ini ka itu teh jadi meuli paling karomah gitu. Dibutjeun paling karomah geus disuruh dagang gitu. Atawa tah jadi nu ini teh cenah beat heula. Sebab bakal kita naharas tentang bisi salah purwa bener. Bakal gitu lah. Nah salah sama bukan kamu tidak. Singkat kabon kayak gitu. Karena di PA itu ada kalau mau sapi kan terus kalau tegak sapi awang gede parah. Kadang-kadang pakai ongkos hari sapi. Gede-gede diterima di sini. Jadi artinya miskin iman ngadakan dan iman teh terkudu ke mana-mana, terkudu jauh gitu. Sebenarnya sing kakanan sapi dia bisa namahan, bisa ngurangan naon teh. Yakin? Yakin gak sampai ada baca. Ya Allah, bagaimana sih cukup kok jadi daging kamu diakanan kurang cukup sama makan akibat dari Gusti Ma'abong ya Rahman ya Rahim dari Gusti Allah. Nah berarti iman enggak? Nah itu kasihan kalau untuk wain di paraban memakan manusia. Berarti Allah makan. Ayo betul itu dengan air gitu. Siapa? Artinya, Allah di karena sabu kafe salah ada nama. Jadi lamun tadi cinta karena jarak, atulah kakak mana kecisinya di mana? Gitu aja nanti wan. Lalu saya mah beat mah bujeng-bujeng berangkat ke mana? Meme ini jadi beat kurang kudirisan kemapokna. Bismillah. Tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir.
Sok hartia eta sakit dulu cukup untuk mau katahan kurang apa kurang gitu nah kurang boro-boro kerbatu wae naon-naon bean kerbatu le padahal mau dilejepan kalimat mau dibaca kurang eta teh jika mana-mana ya seperti itu kita gitu punten sanes alam jarah ayu jarah masa berkadwi hiji deui nah can logikana eta terus saliti Aristoteles kita kusunana Quran ida adara ahadakumul maut intaroka khairanil wasiyatul walidan wal aqrabin lamun anjeun maot wasiat ka induk, ka bapak, ka keluarga wasiat teh nitipkeun ka boga urang da urang teh bakal maot ari geus bakal dikantunkeun kanjeun kudu aya nu diwasiatkeun da kitu kasaha wasiat tertunjuk awal lil walidain wal aqrabin ka ibu karama jeung ka karangga wasiat ka sawah nu ieu ka kebon nu ieu tah duit sakieu tah keur wasiat kana wasiat majalana teh komitos naon teh tos naon jadi pamkorek-korek na jelema teh nu wasiat teh nu korek wasiat sabab keur hirup teh sanggup barang gere teh moal nyale sanggup soknya barang gere geus pae karena diwasiatkan jalanan dia komitas mawon bahasanya dia komikuri mawon jadi hari kehidup lepas aja hari supaya mobil aku lumayan ngane tapi binasa mana sana la wasiat kali warisin ada saya kemana wasiat kali waris mah jadi kajar menu pinang paling waris ulah dibere naon wasiat barang anggar ginang kena maka iklan bagian nyatina waris nyatina naon sok sanajan eta teh dina piti ngamoelatinya kecualian iki upami aya widi di ahli waris musejena anu kadua dina wasiat keneh bebas keluar tapi ulah leuwih nu diwasiatkeunana dina saperti bisa leuwih asal deui aya widi deui biasa kumaha pe ditulis wasiatnya ditulis dah tepuguh nuntung umur teh buat tinggal kali itu bisa ngomong lah jadi iya mah jauh-jauh hari gitu setahun gitu dah lakukan mungkin expired lihat emang nulisnya nah iya dan apalagi sah-sah jadi kan repot kan mau nandangan mana kamu dari jadi berkali kira tempuh anak buku kamar udah itu kan sebenarnya gitu kumaha gitu saya melihat teh kalaku ku sebahagian jami-jami saleh seperti itu malah fungsi ngobrol begitu tulis kemudian dibuka kasurna dibuka pantalna ternyata ayat itu tulisan kolot kalimat wasiat itu saya malah saya wasiat keadaan gitu kan sok sanaos sanes hubungan sareng harta harta kasarata kadilonya jadi nasah sunabil kitab Gusti Rasul pernah mayun ka Baitul Maqdis ngulamina 16 sasi akhirna dinasah ku kawali wajhaka sadrol masjidil haram nah ieu masami derajatna antara mayun ka Baitul Maqdis sareng mayun ka Ka'bah teh sami eta teh ngasian aya al misriha itu
Au bi khairin minha seperti itu. Dia tulisna bi khairin minha dinasah kudulwi saya. Tadi ayat kata dulu saya. Nah, 10 karena lebih saya. Nah, seperti kia ayat ini. Kia mulai kapungkur sholatnya dipadukan dina waktos bunyi. Kia mulai teh padu lah kita sama. Kia mulai teh padu. Terus dina sakulima waktos sadinten sawang. Dinilai sadinten sawang 5 waktos sarang kia mulai langkung agen nilai. Pemimpin sami mah mayun ka Baitul Maqdis sareng mayun kata bahasa Qur'an aumis liha al-fil manfaat wa sawab sami manfaat sareng ganjaran. Lataen mun bari. Ada lataen. Jadi 2 panggilan di lataen. Kami urang ka Madinah terus aya menyang acara ka masjid kiblat aya dan kiblatnya 2 gitu. Nurutan ning salat ke kula heula we. Kumaha kembali wa? Ulah. Sekarang tadi bungkus. Akhirnya dia urang juga gitu. Ajaran salat itu maksudnya. Itu. Ulah. Lain pakai ajaran gitu. Ini orang pengajaran. Simpulkan harus sebenarnya. Jadi nasahnya memang terjadi. Ya kan nggak jawab. Muhammad masih dicicak gitu. Bahasa kenal kan? Pelantik tepuk sekali nana. Kamari ayo nabe dari. Yes, kalau buka kui nana teh. Kui kalau. Masa bahasa di atas ayat mana? Alam kalam. Analoha ala tulisayin qadir. Ay alam nasi wa tabdil binasara wa mana alam kalam ya Muhammad ini qadirun ala ta'widika bimana sahtu min ahkami kami kaduga ngabulan balik ngabulan gilir naon ruku kami dinasaku mah kami we namanya nyawana dunia jin kami langit jin kami maneh jin kami hukum jin kami kedua kaya corong mereka gitu kira-kira gitu ya dan ya rumah saya rumah maha suci rumah masih secara tadi kan beda rumah presiden nah itu diajak ke istana orang malah temani gitu hari mahimah itu diajak mereka itu apa temani orang tapi si payung kayak suka gitu butuh kurang Cipayung sekurang istana. Tapi ada ayat kayak nyuratan kayak SMS orang. Orang kuasa kurang itu, gitu. Tapi era mau dipikiran mah. Era tu Allah gitu mau dipikiran ya. Alam kalah dia Allah ke kawasa karena tiap-tiap perkara. Nah, makanya nyawana alam kalam analohala umul kusamawati walan itu wa malakum min dunillah miwali wala nasir bumi mu kami, langit mu kami, makhluk jin kami, hukum jin kami malaya bisa nulung ngalian kami, malaya bisa nolak lian kami alimanya gak bisa nawan sekolah kaya itu kira-kira ya itu bibuan nate, gitu mah. Kadang jangan ada kesadaran. Jangan sok dibaca kurang gelaulah, wala quwata illa billahil aliyyil azim. Hasbi Allah. Hasbi Allah. Nah Allah menyebutkeunana. Hasbi Allah. Wa ni'mal. Nah Allah mengawakilana. Terus hasbi Allah wa ni'mal la haula
wala quwata illa billahil itu. Aduh, di lapangan masa setan kan. Ya, tapi diterapkan karena hati jadi rasa muncul kuring nanti muncul kayak gitu. Jadi micin kuring apa hese, micin kuring kena kurung gitu. Ada micin kuring kena dalam bentuk kuring. Ada kuring. Mau jadi cuma anak itu kuring. Mak lancar pengajian itu layak kuring. Oh, kuring bisa sesuatu. Nah, leungit alon itu bukan kayak aku alonnya. Juga dari sih. Nah, gitu. Mudah-mudahan jantan pakeling, jantan pamengok-mengok sama orang, sing isim usaha. Banyak ayatnya, isim apa ayatnya kita katakan. Sing isim apa-apanya. Insya Allah, bagi orang ngerti karena cariosan dauhan anjina. Awal akhir bakal ada rasa isim usaha ke Allah. Terakhir mengingat ayat keras nanti kamu cina mana wala nasir amturiduna angkas aku. Mudah-mudahan ayat manfaat. Salah dengar pengingat saya nanti makasih melopatkan kemudian situ. Mudah-mudahan Allah mengapunten. Assalamualaikum